sareng tunggal, tunggal isuk imam, imam agung ngayakeun rapat sareng sepuh-sepuh sareng panulis sareng sakabeh dewan, teras ngabengket Yahshua, nyandak anjena, sareng ngantarkeun ka Pilatus. Sareng Pilatus nanya ka anjena, naha anjen raja urang Yahudi? Sareng anjena ngawaler, anjen nyarios kitu. Sareng imam, imam agung nuntut anjena kalayan loba perkara. Tapi anjena henteu ngawaler nanaon. Sareng Pilatus nanya deui, naha anjen henteu ngawaler nanaon? Tingali sabaraha loba jalma anu nyaksian ngalawan anjen. Tapi Yahshua tetep henteu ngawaler. Sahingga Pilatus kagum, ayeuna dina acara eta, anjeuna ngabebaskeun ka aranjeuna hiji tahanan anu aranjeuna kahoyongkeun. Sareng aya hiji anu dingaranan Barabas, anu kabeungkeut sareng jalma, jalma anu ngalakukeun pemberontakan sareng anjeuna, anu parantos ngalakukeun pembunuhan dina pemberontakan. Sareng jalma, jalma anu nyaring kersa supaya anjeuna ngalakukeun sakumaha anu parantos dilakukeun ka aranjeuna. Tapi Pilatus ngawaler ka aranjeuna, naha anjeun hoyong kuring ngabebaskeun raja urang Yahudi ka anjeun? Kusabab anjeuna terang yen imam, imam agung nganterkeun anjeuna pikeun iri hati. Tapi imam, imam agung ngagerakeun jalma, jalma supaya aranjeuna langkung milih ngabebaskeun Barabas. Sareng Pilatus ngawaler deui ka aranjeuna, naon anu anjeun hoyong kuring lakukeun ka anu anjeun sebut raja urang Yahudi? Sareng aranjeuna nyaring deui, salibkeun anjeuna. Terus Pilatus nyarios ka aranjeuna, naha naon kejahatan anu parantos dilakukeun? Sareng aranjeuna nyaring langkung keras, salibkeun anjeuna. Jadi Pilatus kalayan kahoyong pikeun nyenangkeun jalma ngabebaskeun Barabas ka aranjeuna. Sareng nganterkeun Yahshua, sanggeus anjeuna disiksa pikeun disalibkeun. Sareng prajurit ngandak anjeuna ka aula anu disebut praetorium, sareng aranjeuna ngumpulkeun sakabeh kelompok. Sareng aranjeuna nyarungkeun anjeuna kalayan purpel, sareng nyieun mahkota duri, sareng nempatkeunana dina sirahna, sareng ngamimitian nyapa anjeuna, heil raja urang Yahudi. Sareng aranjeuna nempurkeun sirahna nganggo batang, sareng ngaluarkeun ludah ka anjeuna, sareng ngagolerkeun dengkulna nyembah anjeuna. Sareng nalika aranjeuna ngagulikeun anjeuna, aranjeuna nyabut purpel ti anjeuna, sareng nyarungkeun pakeanana deui, sareng nganterkeun anjeuna kaluar pikeun disalibkeun. Sareng aranjeuna maksa hiji semen ti Sairin, anu ngalangkungan, anu ti nagara bapakna Alexander sareng raes pikeun mawa salibna. Sareng aranjeuna nyandakna ka tempat Golgota anu ditarjamahkeun tempat sirah. Sareng aranjeuna masihan anjeuna anggur dicampur mar pikeun diminum, tapi anjeuna henteu narima eta. Sareng nalika aranjeuna parantos nyalibkeun anjeuna, aranjeuna ngabagi pakeana ngalabuh undian pikeun milih naon anu kedah dicandak ku tiap jalma. Sareng eta jam katilu, sareng aranjeuna nyalibkeun anjeuna. Sareng tulisan tuduhanana ditulis di luhur raja urang Yahudi. Sareng-sareng aranjeuna nyalibkeun dua maling, anu hiji di sisi katuhu sareng anu sanes di sisi kenca. Sareng ayat-ayatna parantos kalaksanakeun anu nyebutkeun sareng anjeuna kaasup sareng pelanggar.
Sareng jalma anu ngalangkungan nyarita ka anjeunna nyegir sirah sareng nyarios ah. Anjeun anu ngaruksak kuil sareng ngawangun deui dina tilu dinten selamatkeun dirimu sareng turun ti salib. Sajabati eta, imam agung anu ngagulikeun nyarios di antara diri maranehna sareng panulis anjeun ngalametkeun anu sanes. Dirina sorangan henteu tiasa disalametkeun. Hayu Mesias Raja Israel turun ayeuna ti salib supaya urang tiasa ningali sareng yakin. Sareng jalma anu disalibkeun sareng anjeunna ngasihan hinaan ka anjeunna. Sareng nalika jam kagenep sumping aya gelap di sakuliah bumi dugi ka jam kasalapan. Sareng dina jam kasalapan Yahshua nyaring kalayan sora anu keras Eliyah Eliyah lama sabachthani anu ditarjamahkeun Gusti abdi Yah Gusti abdi Yah. Naha anjeun parantos ninggalkeun kuring? Sareng sababaraha jalma anu ngadeukeutan nalika aranjeunna ngadangu nyarios tingali. Anjeunna nyebut Eliyah, sareng hiji jalma lumpat sareng ngesis pom sareng cuka sareng nempat kenana dina batang sareng masihan anjeunna pikeun diminum nyarios entong. Hayu urang tingali naha Eliyah bakal datang pikeun ngandak anjeunna turun. Sareng Yahshua nyaring kalayan sora anu keras sareng masihan roh. Sareng tirai kuil robek jadi dua tiluhur kahandak. Sareng nalika senturion anu nangtung ngadap ka anjeunna ningali yen anjeunna nyaring sareng masihan roh anjeunna nyarios. Leres-leres ieu lalaki teh putra Tuhan. Aya oge awewe anu ningali ti jauh di antarana nyaeta Maria Magdalena sareng Maria ibu ti Yakobus anu leutik sareng Yoses sareng Salom. Anu oge nalika anjeunna di Galilea nuturkeun anjeunna sareng ngawula ka anjeunna sareng seueur awewe anu sanes anu sumping sareng anjeunna ka Yerusalem. Sareng ayeuna nalika sore datang, sabab eta persiapan nyaeta dinten sagacana sabat Yusuf ti Arimatea, hiji penasihat anu terhormat anu oge ngantosan kerajaan Tuhan sumping sareng asup ka Pilatus kalayan wani. Sareng nyuhunkeun awak Yahshua. Sareng Pilatus kagum lamun anjeunna parantos maot sareng nyebut senturion anjeunna nanya ka anjeunna naha anjeunna parantos lami maot. Sareng nalika anjeunna terang ti senturion anjeunna masihan awak ka Yusuf. Sareng anjeunna meser linen anu alus sareng ngalepaskeun anjeunna sareng ngabungkusna dina linen. Sareng nempatkeunana di liang batu sareng ngagulungkeun batu kalawang liang. Sareng Maria Magdalena sareng Maria ibu ti Yoses ningali di mana anjeunna ditanam.